Ibu adik sadaya, alhamdulillah urang sadaya masih terus bisa mempertahankan laju lancarna dia kegiatan pangaosan bari dikenakaen katingalina ibu-ibu terus semangat pikeun ngalaksanakeun tugas kewajiban thalabul ilmi anu thalabul ilmi eta sakumaha maklum wajibna thalabul ilmi sejajar sareng wajibna urang ngalaksanakeun ibadah nu sanes sapertos ibadah salat upamana margi upami urang ayeuna na tepan teterang ilmuna teterang ilmu pikihna moal sah salat urang upami urang teterang ilmuna teterang ilmu suluk tasawufna moal makbul salat urang teterang ayeuna urang kana ilmu hakikatna moal diganjar salat urang. Itulah pentingna ngaji supaya naon anu ku urang dilaksanakeun imma ibadah mahdoh wa imma ibadah ghair mahdoh selalu ngagaduhan nilai plus ngagaduhan padilah ti Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ibu dan sadaya ba'dul hukama ngadaukeun latap ruhukat ta'atu latap ruhukat ta'atu li annaha barojat mingka urang ulah waka bunga ku ta'at urang ulah waka bunga ku sholat urang ku maca Quran urang ulah waka gumbira ku bisa hadir setiap waktosna pangaosan lamun eta kegiatan teh sholat ngaji sholawat atanepi naon bae di aku karasa timbul mingka tina diri anjeun. Nalika ibadah urang imma ibadah mahdoh wa imma ibadah ghair mahdoh eta ibadah di aku ku urang timbul tina diri urang dipigawe ku urang bisa daek urang cek urang teh maka eta ibadah moal ngagaduhan fadilah moal ngagaduhan ganjaran ti Gusti Allah Subhanahu wa taala. Masih mending lamun ibadah eta teh sekadar teu ngabogaan fadilah. Langkung bahayana deui dohirna jiga bentuk ibadah. Batinna kurang-kurang nama bisa jadi musyrik. Lantaran eta ibadah di aku pagawean urang bisa urang daek urang. Sedengkeun ku urang geus dipelajari bahwa teu aya padamelan kecuali padamelan Gusti Allah Subhanahu wa taala. Imma padamelan anu disebatkeun afal muhtar nyaeta padamelan Allah anu tembong dina tapak kasab makhluk atawana padamelan Allah disebatkeun afal mudhor padamelan Allah nu teu kaciri campur tangan makhluk cara Allah ngadamel bintang Allah ngadamel bulan Allah ngadamel bumi Allah ngadamel gunung Allah ngadamel lautan can aya berita nasugan karuhun urang baheula berangkat marwah pacul ka Ciparage jeung pengki rek nyeun laut teu aya artina itu padamelan padamelan Allah nu disebut afal mudhor lantaran teu katingali campur tangan makhluk. Ari afal muhtar mah padamelan Allah tembongna dina aktivitas makhluk. Dua-duanana afal muhtar atau afal mudhor eta padamelan Allah.
kari-kari urang ayeuna ibadah cara sholat di aku ruku urang, sujud urang, baca Fatihah ge urang. Nah maka bisa jadi cilaka namanya sholat dohirna batinna urang keur ngalaksanakeun pamusyrikan lantaran ngarekeun aya pagawean sagedengeun pademelan Gusti Allah Subhanahu wa taala. Itulah pentingna urang terus mengevaluasi kana ibadah urang sok bisi naon anu kurang dilakukeun teh henteu tepat dina syariatna sehingga teu sah, teu tepat dina suluk tasawufna sehingga pagawean urang teu makbul, teu tepat dina hakikatna sehingga ibadah urang teh teu majur teu diganjar. Pantes dawuh Gusti Allah Subhanahu wa taala wa idza darabtum fi sabilillahi fatabayyanu. Di mana anjeun ngalakukeun hiji perkara dina ibadah mahdoh atau ibadah ghair mahdoh, fatabayyanu memehna urang ngalaksanakeun teh sing jelas heula. Mun ibadah teh jelas sahna, jelas makbulna, jelas ma'jurna. Lamun dina barang dahar haram halalna jelas. Naon anu dituang ku urang teh apakah halal, apakah syubhat, apakah makruh? Lantaran bahaya luar biasanya lamun ayeuna katuangan urang teu disiplin malah ngadahar anu syubhat atau anu haram ke urang sababaraha dinten deui. Mudah-mudahan panjang umur tiasa ngalaksanakeun ibadah puasa. Pentingna ibadah ditambihan ku ibadah tarawih. Berangna puasa. Ari bukana make kadaharan atau minuman anu syubhat. Aya syubhat teh teu puguh halal, teu puguh haramna. Teu jelas halalna, teu jelas haramna. Al halal bayyin. Halal eta jelas hukum halalna. Wal haram bayyin, haram eta jelas kaharamanana. Wa ma bainahuma mustabihatun, antara halal jeung haram eta syubhat ngaranna. Saperti naon tah contohna syubhat? Ayeuna usum hujan ye. Duka arek aya musim banjir duka moalnya. Mudah-mudahan sok sanajan ayeuna musim penghujan sanes hujan anu nyanak adab atawa pinyak bencana. Dina sadaya lamun ibu-ibu ningali di televisinya di Bandung di Ranca Ekek, masya Allahnya eta pepohonan bangunan seep acak-acakan ku angin pas hari tate keesokan harina simkuring ngaos di Garutnya liwat kadinya tah ka Ranca Ekek baruntung tatangkalan dinya tatangkalan pinggir jalan teh pargat eta hujan tapi diserenganku bencana naudzubillahimin dalik. Tadi na musim banjir, ibu-ibu, bapak-bapak sok aya nu nganco nyiripnya nganco, aya anu nande, anu ngusep rupa-rupa. Ari seuk teh nganco atau ngusep teh nyangkut hiji lauk. Anu lauk eta teh lain lauk walungan, lauk balong, lauk emasnya kan lauk emas mah tara bisa nganak sorangan. Beda jeung lelenya. Lele ge lain jeung jumbo mah nya teu bisa nganak sorangan di kudu dikawinkeun bae kitu nya kudu aya amilna. Ari lele jumbo mah lamun lele lokal mah bisa kararawin sorangan kitu nya. Jadi kitu anak. Hadirin sadaya, lamun urang meunang lauk walung lamun ti walungan tapi diyakini eta lauk balong, gurame, lauk emas, lele jumbo upamana. Ieu teu puguh. Saha nu bogana ieu? Palin ti mana? Nah ti wadas, nah ti mana kitu nya nah ti begirang kene. Ieu teh lauk saha ieu teh? Beunang ya kana usep, beunang ya kana anco. Nah, eta si lauk teu jelas halalna, teu jelas haramna. Hukumna lamun rek diala ku urang diingu ulah waka dipencit si lauk teh, ulah waka dipasak.
sabara poe 1 tahun paraban lauk tehnya, hati-hati bisi leungit 1 tahun geus 1 tahun tuluy dibejakeun ka batur diumumkeun nyeunplang di tempat-tempat kumpul jelema di warung-warung di mana kitunya nyeunplang saha anu kehilangan lauk ulah kajelaskeun ciri-cirina nya kebisi nu akon-akon saha anu kehilangan lauk bisa betkeun lauk emas atau lauk lele cek urang teh nya geus 1 tahun eueuh nu ngaku. Nah bebeja ka pamarentah anu paling deket ka urang ka Pak RT. Pak RT baheula kuring bulan ruah teh nyanco menang lauk emas tah lauk emas na ieu geus 1 tahun ku kuring di paraban wae olok ku kuring ayeuna dijaga-jaga bisa nyopet kuring teh ayeuna mah arek dipunci teh lauk teh sok saksian foto ku Pak RT timbang tah laukna. Kin namun aja lemah nyusul jelas keterangan anak kukuring rek dibikinkan pencete ke orang talamun anu ngaku. Nah eta bikinkan gantian ke orang lamun anu ngaku mudah-mudahan jadi halal lamun nge 1 tahun tah di ngaku orang lamun langsung eta begitu menang orang ngaco atau gitunya langsung dipasak dicobek atau dipais dipakai buka puasa puasana gagal puasana mohon menang ganjaran tinggu sal subhanahu wa ta'ala mantak daripada ngalalauk subhat mah geus we lauk anu di balong anu di etanya lauk palungan lele lokal betrik tanu kata eta mah lauk palungan eta mah henteu aya anu melakna teh anu bokana itu subhat. Jadi halal jelas, haram jelas, subhat eta teu puguh jelas halal jeung haramna. Kulan? Kau menang naon? Menang lauk lauk gede. Lauk emas. Oh, kan tadi atos. Lauk emas henteu ngendog sorangan. Lauk emas teu bisa mijah sorangan. Artina eta lauk di walungan teh nu batur. Eta balong teh dituna. Duka anyar keneh ka walunganna. Malah di Tasik mah nya lamun boga lauk gede di dieu mah jarang teu bawa atara balong sih. Gurame anu bangsa di atas 10 kilo sok make anting. Dina dina teh ya aya 2 gram aya 1 gram di antingan. Si gurame teh nya eta mah jeung gurame nongko jeung anting nongko nya lamun menang teh kitu nya eta lauk lauk balong lauk emas mah ya tadi ingu meunik lamun teu sanggup urang ngingu teu sanggup urang ayeuna ngajaga-jaga bikin palidkeun bikin di kawalungan deui jeburkeun aing mah teu sanggup kitu teu sanggup aing manguruskeun mana lila kudu 1 tahun jor we ngah lepaskeun we deui tong dibikin ka batur lamun jalma teh bisa dipercaya kecuali lamun ayeuna jalma teh bisa percaya ya kuring menang lauk emas di walungan titipnya arek di arah moal ya artinya lauk subhat ya apal meureun aturanana heuh cenah poing lah diingu cenah di dia teu naon ai kitu mah kira-kira jalma gejul ya jalma nu teu nyaon dihukum tong dibikeunkeun ge urangna jadi katempuhan jadi batur dibikeun ka batur di dahar tepungutna. Ibnu sadaya aya kasusnya. Aya kasus baheula zaman SDSB, baheula zaman judi teh nya. Aya ajengan di wilayah Cikampek kebelah dituna ada ka Purwakarta. Datang ka dieu sok ngaji kan tapi na jarang-jarang teu matuh unggal minggu ngajina. Datang tah Pak kumaha lamun padahal mah aya lin lamun tetenya kumaha lamun ayeuna aya jelema anu main judi meunang tah duitna naha diduru naha duitna teh dikubur atawa alungkeun ka laut cek eta kiai teh duitna beunang naon eta beunang judi nya jelemana lin tukang judi heureuy iseng kunaon atuh nyangkut meunang iseng nate itu yang menang duit tuh gede. Zaman hari tama atau puluhan juta tehnya
zaman tahun 80-an, 1980, gede duitnya. Kumata, iya mah rekayasanya. Rekayasa lam eta duit, lamu dipicun jadi mubadirnya si duit teh. Lamu dikubur bisa kapangi kudu macul gitu ya. Nah, akalna iya mah rekayasa ya. Tapi lamun urang meragukan tong dipake eta inisiatifnya. Eta si duit tong aenu didahar, tong dibelikeun kana naon-naon si duit teh. Lamun jadi tukang tani, belikeun kana rabuk, belikeun kana semprotan, belikeun kana naon kitunya, pake ngulikeun nampingan si duitna. Panen tangke si duit eta teh kan nyampur jeung duit anu ladang pare urang. Ladang pare jeung ladang anu eta teh eta neberang judi teh dihijikeun, dipake muli rabuk, pikir muli naon, panen sekali tong didahar tata hasil panen eta. Pakai diputer kendai gitunya, kan rada sekali panen yang serada bingung nu mana yang urang, yang mana ya anu ladang judi teh gitunya. Dua kali panen, nepi ka tilu panen, berenang sekali ru tanya. Sugan susuganan cina jadi subhat seorang patenya sugan. Dah kali ru tanya tu jelas mana halalna mana haramna tu jelas. Dipiceun eta mubadir, diduruk mubadir eta ngaranna duit. Sugan mah jadi kitu jadi subhat kitu. Eta ajengan wat nepak mah jeung hilang barhalal. Subhat subhat atuh cenah kitu nya. Artina arek didahar berita duit teh. Kinang barhalal cenah tuh. Subhat subhat cenah tuh. Tapi kitu carana tah. Diputerkeun deui diputer ulah didahar heula. Tapi kira-kira poikeun lah keliru teu bisa misahkeun mana anu ladang judi teh jeung mana anu ladang pare ti sawah kitu nya. Eta mah tapi rekayasa kitu nya. Kada urang salah pemahaman cara kieu. Aye di ajengan kana eta geng, ngan eta mah lain ajengan anu mun pesantren eta mah. Ajengan ngaos. Terus nyarioskeun dina pengaosan teh nu tadi tah nu kitu. Cara kitu bisugan jadi subhat. Sugan-sugan ka dituna deui sugan jadi halal lila-lila mah. Kupingkeun eta ku ajengan teh. Eta mah ajenganna urang Bandung nya. Lain urang Cikampek. Lamun kitu mah barang halal haram teh bisa jadi subhat. Bisa jadi ka dituna halal. Balik teh nya meunang ilmu kitu manehna langsung nyokot duit bank, langsung belikeun kana mobil, cek manehna duit bank haram cek manehna teh. Tapi kulantaran tadi bisa angkelamun pakai beli mobil, pakai nambangan begitunya cek mana nate pikiran nate. Belikan itu karena mobil. Kemarin si lelang duit bank teh jalan, akhirnya nya ajengan atau main bank itu nya main riba. Gagal tuh bisa kesetoran si mobil teh dicabut ku dealer datang ke dia ke apa di bari ngaji teh gagal kenapa? Naon gagal naon kan kapungkur teh. Dina pangawasan teh barang anu haram bisa jadi subhat. Sugan katanya dia lah abdi teh nginjem bank. Bank teh cik abdi teh haram. Sok sanajan aina di antara lain aina nyebutkeun bank eta nyebutkeun makruh tahrim makruh kitu nya. Teu haram. Tak duit teh nginjem bank tuh dipakein karena mobil gagal cenah mobilnya dicabut cenah teh kasetoran. Aduh ajengan mah tuh cenah. Ieu mah ngahajanyeun haram atuh ajengan eta mah cenah kitu nya. Iya menurut tadi, mah geus jadi duit jadi. Lain aya ngadadak nyeun haram. Eta mah atuh beda deui ngahaja nyeun haram eta mah mah jadi subhat cenah. Aya ngahaja nyeun haram gitu mah. Lamun cara tadi mah kan duit geus aya beunang judi. Sugan jadi subhat. Aya ngahaja haram di laksanakeun menjadi moal bisa jadi subhat. Ngahaja cenah eta mah. Gagal pemahaman eta nya. Nu tadi mah anu bisa jadi sugan subhat tina geus aya barang haram ari ieu mah ngahaja nyieun haram. Naon deui nu rekayasa? Seperti urang ayeuna dina zakat fitrah. Zakat fitrah sok ngagunakeun duit padahal zakat teh kudu perkara anu didahar. Korma, anggur nya kumaha? Lamun anu dahana jagung mun diurang pare beas. Kunaon atuh urang zakat ku duit tara ngadahar duit pada manya urang teh itu rekayasa atawana persamaan nilai
ngarana. Tuluy kadieuna deui. Aya rekayasa deui nya. Eueuh-eueuh langsung coretna. Nalika urang ayeuna panen kurang beruntung, kurang memuaskan cek hati orang. Lamun dihitung-hitung, ya ker pajak, ya biaya nyawa, ya biaya anu biaya. Jakate mepet, tinggal kabagian saeutik. Nah, bisa ayeuna lamun di desa sok aya geningan dana desa eta desa minta tanya kalembur. Naon ngaranna rutinnya, rutin desa. Tah urang buka bayaran pajak. Ari si eta teh tak anu menta duit ka urang teh ke rutin teh hansip, hansipna muslim, hansipna teh sok sholat, sok nor gitunya islamna bener diniatkan me, mayar rutin ah aing mah niat mayar pajak cik nanti gitunya, niat mayar pajak padahal mah mainnya nyokot rutin itu ge ayah mudah-mudahan daripada tidak sama sekali mudah-mudahan jadi daetan nu diberena muslim nu diberena pakir hansip anu rada miskin gitunya lain maksudnya lain hansip anu jarago teh nu garaga ya lah hansip anu rada miskin dibere tina rutin diniatkeun ja katong dibijakeun lah kasih hansipna mah dina niatna dina teh eta ge naon kitu upaya daripada tidak sama sekali urang ngaluarkeun zakat sugan tah eta teh jadi zakat nilai kembali deui wa idza darabtum fi sabilillah fatabayyanu di mana anjeun ngalaksanakeun hiji kegiatan tentuna saurang muslim nya sagala rupa ge jadi ibadah di jalan Allah Subhanahu wa taala sing jelas sahna lamun ibadah sing jelas makbulna sing jelas majurna tuluy ayeuna dina kegiatan pengajian di mana urang ayeuna ngalaksanakeun pengajian sing jelas samemeh takbiratul ihram lepaskeun pengakuan pagawean urang lepaskeun pengakuan bisa daek urang lepaskeun kakuatan urang jeung upaya urang sadayana pasrahkeun adalah apal Allah nu timbul tina kudrat iradat Allah nu teu pisah sareng Gusti Allah taala kakarae prung di dinya urang ngalaksanakeun salat usolli pada dhuhri sundana niat abdi salat duhur lamun ayeuna eta usolli teu ngadorong kana gampangna nganiatan sanggeus usolli keukeuh hayang maca usolli mah nya terjamahna samemeh takbir terjamahna niat abdi salat duhur paton bari makmum perlukan atawa lamun makmum kitu nya tak kakara Allah bieu kan anyar kene tah disebut niat abdi salat subuh niat abdi salat isya niat abdi salat magrib bieu anyar kene sugan keur begitu urang takbir teh asuk bisa nganiatan niat migawe salat nangtukeun waktu salat nyebut pardu pokona pisan bari makmum eta oge wajib nya lamun urang ngamakmum lamun teu ngamakmum opat rakaat tilu rakaat dua rakaatna sunat terus ayeuna madep kaki nyebut madep ka kiblatna dan ngabrek kiblatna sunat pokona tilu niat migawe tong niat migawe salat duhur pardu niat migawe salat subuh pardu niat migawe salat isya pardu opat rakaat sunat madep ka kiblat oge dinet kenana surat talamun ayeuna keur urang takbir henteu nganiatan henteu na niat migawe salat henteu nangtukeun waktuna teu nganiatan pardu eta salat urang teh teu sah. Wa idza darabtum fi sabila fatabayyanu setiap urang salat cing jelas sahna heuna. Satos urang ayeuna ngarasa benar-benar sah salat urang tingkatkeun. Nalika urang keur takbirat ihram teh urang kudu khusyu. Kudu tadaruh hiji nyokot dirinya nya dina saat makbulna. Terus nalika urang takbirat ihram supaya diganjar tapi teu urang kudu huduril qalbi. Hadir hade ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Carana tadi nalika urang ayeuna keur ngalaksanakeun takbir, niatkeun anu tadi niat abdi migawe salat subuh 2 rakaat bari makmum pardu ka lamun makmum nya. Lamun teu niat abdi salat subuh 2 rakaat pardu ka Allah taala. Eta nganiatan secara fikih. Dina inggoning maca takbir urang kudu apal terjemahna heula Allahu Akbar Allah anu gede
gede na naonana anu kurang kudu katingali, gede padamelanana, gede sifatna, gede zatna. Gede padamelanana urang anu keur sonatnya damel Allah, gigireun urang ka hareup ka tukang ka kenca ka katu ka lur ka handap, eta kabeh padamelan Gusti Allah. Anu teu aya tungtungna ka kanan damel Allah teu aya tungtung penuh sadaya ku damel Allah. Ka kiri sadayana penuh ku damel Allah Subhanahu wa taala. Ke depan ke belakang pinuh ku damel Allah taala. Ke atas ke bawah kabeh pinuh ku damel Allah taala. Jadi kabeh alam teh pinuh ku padamel Gusti Allah. Gede ta? Gede. Sanggeus gede kitu kakara agung Allahu Akbar, Allah anu maha agung. Da geus kanyawan ku urang gedena. Ulah ujug-ujug agung teu pararuhuhna. Naon anu diagungkeunana? Urang lamun geus ngarti mah gede padmelanana, gede sifatna, gede datna, kakara urang Allahu Akbar teh bisa nyebutkeun agung Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nah, ningkatkeun deui supaya saat urang teh diganjar kudu huduril qalbi, hadir hate keur nganyatkeun kitu teh kudu hadir hate ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nah anu katingali kurang hadir teh padamelanana, nah sifatna, nah datna. Lamun ayeuna urang teu ngahadirkeun atau teu hadir Allah ketika urang keur takbir, maka takbiratul ihram urang teu diganjar ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Patabayanu sing jelas salat urang teh takbiratul ihram urang teh dina pikihna, sing jelas dina suluk tasawufna, sing jelas dina hakikatna. Wa idza darabtum fi sabilillahi fatabayyanu. Ibrahim sadaya diulang deui dina nalika urang takbir, ai takbir teh rukun kadua tina salat. Kahijina niat. Minimal urang kudu apal banget rukun salat anu 17. Niat takbiratul ihram, nangtung, Fatihah, rukun jeung seterusna kitu nya, nepi ka 17 rukun. Nah, nalika urang keur takbiratul ihram, urang nganiatan, ari niat patokanana atawana anggeranana qasdu syai'in muqtaronan bifa'lih atau bifi'lih. Ngamaksud hiji perkara bareng jeung migawena. Ngamaksud salatnya urang, ngamaksud nganiatan salat bareng jeung migawena. Mana ngamaksudna? Nganiatan dina hate barengna jeung takbiratul ihram. Jadi nganiatan teh kudu bareng jeung takbiratul ihram. Itu madhabna Syafi'i. Madhab lain aya nyebatkeun. Lamun kesusahan geus we niatan heula ke takbir paneuri. Aya nyebatkeun takbir heula ke niatan paneuri aya anu kitu nya. Ngeun urang madhab Syafi'i aya niat teh jadi kudu bareng jeung migawena. Maka begitu takbir urang takbir teh kudu bareng jeung nganiatan. Barengna takbir jeung nganiatan disebutna mukorona. Cek bahasa Arabna. Mukorona teh ngabarengkeun nganiatan jeung takbir. Anu ayeuna dibarengkeun naon? Nu tadi ngahadirkeun, ngabarengkeun, ngahadirkeun niat salat. Nu tadi teh nu tilu niat migawe salat pardu. Niat migawe salat niat migawe salat duhur pardu. Ta eta anu niat eta tah anu niat abdi migawe salat duhur pardu teh kudu bareng jeung takbir disebutna istihdor jeung mukorona. Ngabarengkeunana urang nganiatan jeung takbir ngaranna mukorona, ngahadirkeunana nganiatan disebutna istihdor. Ngahadirkeun. Tadina istihdor jeung mukorona ieu aya pilihan. Aya pilihan teh maksudna aya jelema anu rendah keneh kemampuanana dina takbir, aya jelema anu geus kuat kitu nya, geus jago dina takbirna. Keur anu lemah disebutna umumil basyariah. Kakuatan jelema anu lemah dina agamana qoribul ahdi anyar asup Islam. Masih keneh mualaf anyar keneh asupna, maka keur takbiratul ihram cukup mukoronah urpi jeung istihdor urpi. Mukoronah urpi ngabarengkeun anu gampang geus kitu lah urpi teh. Kumaha maksudna? Timimiti a'lapan Allahu Akbar nepi kabar kakara selesai nganiatan, itu ngaranna mukoronah urpi.
Ite sering diobrolkan, tapi pabeli teh ku ibu-ibu teh liur ibu teh ngadengnya teh. Pangga makan ini namun dengan niatan tersahnya sholatnya. Tamu corona ngabarengkan urpi anu gampang ngabarengkan ngan niatan timimiti a nepi kabar kakar selesai ngarana mu corona urpi Allah di jero hati teh niat abdi salat dua rakaat rakaat padu karam taala niat abdi salat dina jero teh Allah tadi dina hate niat abdi salat dua rakaat rakaat bari mamber karam taala dina hate teh bar kakara selesai ngan niatan nepi kabar eta ngarana mu corona urpi mu corona hakiki mu corona jalma anu geus ahli dina ngan niatan anu memang tingkatanana sulit ngabarengkeunana sajud tina takbir dina lapan Allahu Akbar geus asup tadi niat abdi salat subuh dua rakaat geus geus masa asup niat abdi salat subuh dua rakaat padukan Allah taala geus asup dina ana lapan Allahu Akbar geus nganiatan geus ngahadirkeun nganiatan eta ngaranna mukorona hakiki tuluy istihdor ngahadirkeun aya ngahadirkeun anu gampang disebut istihdor murbi ngaranna anu tadi isir urpi teh niat abdi migawe sholat asar bari mamun menungamnya pardu kana Allah taala eta ngaranna istihdor urpi istihdor hakiki sirun anu tingkat luhur istihdorna jalmi-jalmi anu geus mapan dina ibadahna ngahadirkeun rukun sholat anu 17 dina nalika takbir teh nalika Allah ngahadirkeun rukun sholat anu 17 lamun subuh kadua rakaat dikurangi takbir jeung niatan lamun maghrib tilu rakaat lamun subuh lamun asar duhur isya opat rakaat huset pabeuli tamat kitunya keur urang takbir Allah hadir rukun sholat timimiti takbirnya terus nepi ka salam hadir di dinya dina nalika urang keur takbir mu corona na urpi istihdorna hakiki lamun ayeuna anu tingkatan luhur pisan mu koronana hakiki istihdorna hakiki mu korona hakiki dina juj takbirnya a Allahu Akbar geus asup rukun salat anu 17 kali 3 kali 4 rakaat eta mah mu korona hakiki istihdorna hakiki ah moal bisa cik madam teh moal bisa misal gitu mah mustahil bisa gitu ulah waka orang nyebutkan mengklaim teu bisa Allah Ta'ala maparinkan akal sehat ka orang pikeun dimanfaatkan pake ibadah ka Allah Ta'ala tak akal sehat orang teh lain keur ukur mikiran urusan dunia wungkul tapi nuluy penting deui mikiran urusan ibadah urusan ka akhiratan tadi lamun ningali sholatnya barang nyebut Allahu Akbar kudu asup rukun sholat anu 17 waduh berat gitu cek orang teh ngan lamun urang ayeuna ningali urusan dohir ibu-ibu kan bae ditoan masuk piknik wae nya lamun nganteureun jebadak jemaah haji piknik ka Ancol mun dahar di Ancol piknik di Ragunan nya atau piknik di Taman Mini bring ka ditu ari burit balik eta burit teh aya nu nanya di lemur tas di mana bi tas di Ancol di jabna teh begitu nyebut Ancol teh timiti ayeuna urang dina beus tuluy si supirna daftar gitu nya daftar kartu masuk tuluy kerja masuk ke jero istirahat urang di terminal A terminal B terminal D gitu nya terus gitu nya dalahar ngariung terus sawareh nu naik kereta gantung sawareh anu ka siweun sawareh anu ka mana ka gelanggang sabar aja didinya teu kurang 3 jam lamun datang jam 11 teh ka ditu jam 12, 1, 2 jam tilu ke Karabali cek supir teka jam tilu kumpul sana 4 jam tapi itu 4 jam teh secara garis gede begitu nyebutkan Ancol tuh ya dina hate ayah Ancol teh tuh sana aja garis gede tim itu orang asup di gerbang tapi keberadaan di Ancol ayah kami dina hate kunon hari sholat anu sakeu dengan 2 menit eueuhnya duhur cukup nantinya lu gitu duhur lapur teh ketingali Taman Mini tuh brai we nya Taman Mini Maya asar cek urang teh nya leungit eueuh di asar momen teh mah urang ka naon kitu ka Bogor teh di mata man bunga nya katingali kabeh
si horeng urang lamun ningali kitu jeung salat teh jadi wawuh ngaran teu apal buktina wawuh muning sapoe 5 kali pang saeutik-saeutikna tapi eta teh katingali wae salat teh padahal ngan sakeudeung ngan 3 menit 3 jam diancol katingali ancol brai taman mini brahnya padahal 4 jam di ditu teh secara garis gede katingali sakali nyebutkeun ancol teh nya katingali eta kereta gledeg teh nya jeung kereta gantung jeung lauk gede sakali geus katingali tapi ieu salat ngan 2 menit 3 menit anu pang jagona salat ibu-ibu sorangan 4 menit teh pang jagona nah komo lamun boga mukenana anu ngeresek teh mah nu hareudang salat zuhur usum hareudang duh meni buru-buru komo lamun nungguan bari teh jaman sinetron gitu nya hanca mangkeur iklan salat teh heula gitu nya yang buru-buru angges gitu nya salatna teu kaciri salat teh kunaon tah si horeng teu wawuh lamun kitu atuh urang teh patabayanu sing jelas kudu ngawawuhan salat mau sacarana ngawana tadi apalkan rukun sholat an 17 kali 2 rokaat kali 3 lamun kesulitan eta gitu nya cara kitu sulit maka urang di luar sholat mengenal praktek sholat urang keur nangkring ngopi nya ka dihareup eta bukan kosong tingali jam ku urang jam 12 ye mah teh mah nya berang urang keur ngopi urang niat sholat sarokaat niat sholat witir sarokaat Allahu Akbar terus nepi ka salam tingali teh kuat 1 menit leuwih 2 menit kuatnya nepi ka sarokaat wae ge kuat 3 menit mitina mah diulang deui nepi ka hafal pisan begitu disebutkeun witir brahi we nya sarokaat teh katingali da geus kenal aya bayanganana atawanya gambarna sholat sarokaat teh dina hate cara ancol kusap aya klise nanya dina hate urang brahi we katingali lamun anu apal ka Saudi nya inget ka imah dunungan Saudi dunungan imahna brahi nya tuh mobilna didinya garasina didinya dapurna kitu anakna tilu nini-nini na hijinya sekaligus katingali dina hate lantaran aya klise na sholat oke lamun aya klise na mah rakaat witri jeung urang teh sarakaat witir brahi tilu rakaat witir brahi katingali opat rakaat asar brahi katingali lamun urang geus wawu geus aya kliseuna dina acara mawi di luar sholat urang mengenali sholat urang gitu nya duhurna asarna subuhna atawana magribna engke dina waktu urang sholat geus aya kliseuna gambarna sholatna dina hati urang begitu yang urang sebutkeun duhur atawa opat rakaat nya brahi opat rakaat teh katingali eta upaya urang pikeun supaya patabayanu jelas sholat urang teh sahna jelas sholat urang teh makbul jeung ma'jurna lamun geus ayeuna urang geus terus mempelajari sholat timiti arabna tuluy terjamahna tuluy ngamaknaan kitu urang teh kana sholat teh kadituna aya di upaya sanggeusna urang memahami kana terjamahna sholat urang teh keur ngahapus ulah aya akuan urang ulah aya akuan gawe urang bisa urang daek urang supaya sagalana geus karena Allah Ta'ala nah maka sholat urang teh tingali nu sholat teh itu anu jeroen urang naon ruh urang nu sholat teh da urang mah sekadar milu nuturkeun kana ruh nu sholat teh itu nu takbir itu nu maca fatihah itu anu ruku nu sujud teh itu we anu ruhani kan geus wakuannya geus masrahkeun itu nu salat urang mah teu boga gawe urang teu boga kemampuan teu boga kekuatan ningal itu we anu jalan urang nyata anu rohani talamun urang salat seperti kitu salat urang teh ayana di alam malakut ngaranna lamun budak kana Lailatul Qadar mah eta teh Lailatul Qadar tahap salat urang meunang nilai Lailatul Qadar tahap anu kahiji sanggeus teh urang terbiasa ningali salat teh itu nu rohani taekeun deui rohani teh teu bogen gerakan maneh sorangan tapi nunggu pergerakanna tina ruhul adom ayeuna mah lain rohani nu salat teh itu ruhul adom nuna Muhammad anu jadi urang teh ya naik teh salat teh ayeuna di alam jabarut lamun cara Lailatul Qadar mah Lailatul Qadar tahap kadua sakali deui naik nur Muhammad teh makhluk Allah Ta'ala dijadikeun ku Allah dirobah cicingkeun ku Allah Ta'ala nur Muhammad lah wala kuata
ruh urang lawa-lawa kuata, jismani urang ge lawa-lawa kuata. Salat teh eta teh padamelan Allah, timbul tina kudrat Allah anu teu bisa jeung dat Allah Subhanahu wa taala. Tuntas eta pekerjaan salat urang teh. Patabayanu jelas sahna, jelas makbulna, jelas manjurna. Itu mal anggeus tilu kali deui da dibalikannya. Mal paham. Hese. Tapi kulantaran ayeuna urang kekehnya sok mimitina urang diajar takbir. Terjemahna apalkeun kitu nya. Seperti anu sok anu dibakeun buku teh nya. Kan kulantaran asa kurang pentingnya, bacaan salat kurang penting. Malah waktu memeh ngaji teh loba dipake dangdutan nya kadang-kadang mah. Nah, genyeringan kitu nya. Memang hiburan aja penting hiburan, tapi lebih penting deui. Maka carana supaya hiburan kalaksanakeun ku urang, nu penting deui nerjamah salat kalaksanakeun, datang ngajina setengah tujuh geus aya di pangajian gitu nya. Tuluy di dinya nerjamah salat akoid gitu nya, teu penting-penting teh sakeudeung terus we nyanyi-nyanyi gitu nya urang. Ibaratna sadaya itulah kajian dina panjenengan ieu. Moga-moga segala bidang anu dilakukan ku urang ulah sembrono, ulah padu we dilaksanakeun, da cek Allah patabayanu rek kamana bae, rek keur naon bae, rek ibadah naon bae, sing jelas sahna, jelas makbulna, jelas ma'jurna. Itulah urusan eta sadugikeun, mudah-mudahan minimal sing jadi bahan pemikiran ulah ngarasa anggeus babacaan we ngumpul salat kitu nya. Maci lomba kene pekerjaan ke depan. Wallahul muwaffiq ila kamitorik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.